Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorbacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng Bumela Nyanding Tresna bagian ka-13. Ieu yasana Bapa Tatang KS. Sateuacan dipedari ya dongengna sakumaha biasa ngahaturkeun debu nuhun laksa ketika bingahan ka anu tos satiasa tuhu manco ngomen ngalaik kana ieu dongeng-dongeng Mang Cecep. Mudah-mudahan eta kasayan dibalas ku Gusti Anu Maha Suci. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Tuh numawi oge pameget mah tukang linyok, tukang bohong alias gudang narahul. Manawi dina sisindiran sanes cingok, sanes bangkong, kungkang mah bolo kotondo, sanes linyok, sanes bohong, engkang mah teu weleh sono. Hehehehe. Gurung mobil di starter deui geuleung maju, jalana rada gancang batan tadi. Da puguh rek balik sedang waktu geus ampir nincak pukul 11:30 peuting. Geus teu jadi kabirehan deui muncek basa dengan tema geus jadi tradisi dina sagala rupa hal boh kaayaan alam katut pangeusina kudu bae aya robahna nyanding babandingan teu beda ti gula hamo pukah tina amisna geus kudrot iroda ti Gusti Nu Maha Suci. Takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar, teu meunang embung teu bisa nolak. Pikeun hirup sakumna jalma kudu manggih cocoba jeung parobahan, ngebrehkeun panguji dirina masing-masing. Nah yakin henteu tauhid kanu Maha Agung dina lumaku jeroning senang jeung susahna. Aya jeung keur eueuhna haliah dunya kitu deui dina jeroning keur jagjag jeung geringna. Mungguh cek jalma nu geus yakin cengang percaya kanu kawasa entong borok kasebut kurang dalah dina teu bogana pisan teu dipake aral subaha estu geus rumasa kulak canggem bagja diri kalawan narima usik malik kersaning pangeran. Mungguh pikeun ibu solihat nu kiwari keur nyandangan gering geus aya kana sabulana leuwih lain bae inget kana patokan hirup jeroning nyangga panyakit teh sok komo ingat kanu ngersakeun nu puguh ingatna teh kana urusan duniawiah nu tadi urut sagala aya ceuk cohagna bro di juru bro dipanto luyuh layah di tengah imah sedang ku ayeuna mana salaki geus miheulaan ninggalkeun mana harta banda beak tina jalan dikukud ku jalma jahat rajeun saeutik-eutikeun. Aya sesana oge ku ayeuna geus beak dipake ubar aber timbulna teh panyakit dijieun ku sorangan kasarna kaleleban ku dunya katurug-turug boga minantuna tadina diugung-ugung dipake angkeuhan dumeh katinggalina balabah jeung sidik beureum bur hideungna tapi ku ayeuna karasa jeung katingali dina tingkah lakuna beda tinu enggeus kanu jadi pamajikan daek haok polotot teu kaop digetrik-getrik babari naik darah geus puguh dina urusan ngabayuan jeung nyicingan di imah teu puguh waktuna dina sabulan teh ukur 2-3 peuting kitu rejeng kitu bae nu akhirna nimbulkeun ngarakacak hate pikeun Neng Julaiha reman ngumbar cipanon mana nu jadi indung batan sakitu ngayak-yakna mana nu jadi salaki robah adatna. Dina hiji waktu Den Somad kakara balik cenah mah tos usaha datang-datang teh lain nemonan nu jadi mitoha keur digugulung ku Neng Julaiha katut bujangna. Ieu mah dug bae ngedeng sigana teh karimang sabodo. Yo
Gerona Ibu Solehat manis haros-haros. Ieu abdi mah Mi, bade aya pikeun naon deui. Ari dan somad geus balik. Ibu Solihat ngareret sedang panon ngalimba pertelangan kang dina katresnaan. Parantos Mi, bade aya pikeun naon atuh nanaroskeun bae Kang Somad. Ka dieu kitu sakedeung hayang panggih disaprak ami gering can ka tembong nempo. Nah sok ka mana bae nyabana teh bari sugan bogaeun duit keur meuli jeruk. Ami aya hanaang jeung buru tong lila. Ibu Solihat nyaritana sakapeung tatag ngagorolang sakapeung bangun barat bari nyurungkeun badan Neng Julaiha. Mangga keantosan sakedap urang gentraan. Bibi, Bi, kade ulah maka dikantunkeun. Neng Julaiha turun tina ranjang nu maksudna rek nyalukan salakina. Mangga Neneng, wios Bibi oge moal ka mamana. Walon bi amah bari diukna rada ngised ngadeketan anu gering, sedang Neng Julaiha keluar tuluy mukakeun panto kamarna. Menila launana kara bangun aring geus sok sieun Den Somad keur sare, tapi barang bray panto muka kabireungeuh manehna nyampakeun nang karak bengkang dina kasur bari panon ngaherang siga keur ngalamun. Kang Somad henteu nuju kulem. Neng Julaiha manehna leuwih tanda ngajenan ka salaki. Katinggalin aku jojo keur beunta atawa keur peureum. Pokna Den Somad manimeg cenah karasana kana hate Neng Julaiha asa nyentug. Muhun ari katinggalna mah nuju beunta naros kitu soteh bilih nuju kulem nu tangtos bakal ngaberibinan. Walon Neng Julaiha masih tetep ngajanteng dina lawang kamar. Nah atuh katingali beunta make gegeroan nyampeurkeun wae ka dieu rek aya perlu naon. Kawas nu panggiri jalan pasampangan. Den Somad bangkenu nyabrehkeun ka cecep kalawan Neng Julaiha teu ngomong deui langgeor bae nyampeurkeun dina kaayaan badan asa lungse. Geus kitu geek diuk gigireun Den Somad nu masih keneh mencrong kana langit. Punten we engkang bade ngaganggu sakedap. Neng Julaiha teu weleh leuleuy nganyahokeun kana adat nu jadi salaki. Rek ngaganggu rek barang titah kitu. Cing atuh sing ngarasakeun ka salaki teh mana balik capek. Engkang paralun teuing abdi kumawan tuun miwarang kanu janten panutan sanes bade miwarang abdi mah. Narek naon atuh? Itu Umi Ami naroskeun bae sanggem nama hoyong tepang sareng mundut jeruk. Hah? Rupa-rupa gogoda teh mana capek hayang reureuh mana tunduh mani teu ngareraskeun pisan hayang jeruk-jeruk bae mah. Meuli we atuh ju pira salawe perak hiji. Den Somad bangun nu aral mani gancang malik nonggongan. Muhun ngagaleuh teh ti mana artosna atuh engkang? Aya mah ti tadi we moal kantosnya rios ka engkang. Piraku sagaeu nepi ka teu boga duit pangaji salawe-lawe acan mah. Na duit nu kamari ieu geus beak. Har. Kumaha ari emutan engkang? Artos nu kamari ieu iraha? Pan waktos engkang nyanggem bade angkat ka Sukabumi teh ngantunan artos mung 200 oge kirang 5 rupiah sedang ti harita dugi ka ayeuna tos bade sasasi. Atuh kudua dinten oge seep we engkang dianggo meseran kapalaina Ami. Nya didinya mah boga kolot teh teu ngaraskeun pisan ngababarikeun pisan kana duit. Da ngarah duit teh tinggal ngadukan kitu. Kahayang teh nu gering mah geus we cicing. Sorangan oge tong borong ngaringkuk aya bulana cacak kuriet jangar benor hayang barang dahar. Tapi ieu mah didenge-denge teh meni merol pupundutan. Den Somad bangkenu deui beungeutna smugeuneuh tetela adat laku lampahna teh kacida pisan robahna tinu ka tukang-tukang. Bubuhan baheula mah galege someah ku budi basa jeung sokna dunya teh dumesieun teu kauntun tipung katambang beas ku mojang endah. Inggis ditampi ku nu geulis nepi ka dibelaan kajeun teu sorangan da ngarah ku puji jeung puja. Duh engkang ulah sareng bendu bae atuh teu aya mah sawios da moal maksa.
sanaos di ayana upami ridho sareng nadai ari nyarios teh ulah kata lanjuran teuing kedah kagungan perawasan. Kunaon atuh engkang teh di Bandungan anak beki dieu asa meni teu kinten cecebna ka abdi teh. Nah ngaraos tos sungkan mihukum abdi atanapi ngaraos karugelan wireh katurut ku mami sareng si bibi. Neng Julaiha lumengis di barungku ngalimba nandakeun cukup pinuh kana langsaan hate. Sedang hirup abdi teh bade kasaha nya nurut muntang akal nyarandekeun diri ari sanes kanu janten panutan. Margi hirup abdi tos kauninga ku engkang disebat jalmi pahatu tos teu gaduh bapa. Kitu deui kanggo ami bade kasaha nurutna ari sanes kanu janten putra sareng mantu. Neng Julaiha nuluykeun deui carita anak kitu oge manis seuseut da puguh kahalangan ku ngeriikna ati ngadenge kekecapan tinu jadi salaki nu timbulna teh murubut cipanon. Lah gandeng ju tong ngaganggu bae sarape. Den Somad meni nyentak mun ngadenge suara gelap ti kadeukeutan mah moal teu kitu atuh jab bae Neng Julaiha teu ngomong deui. Dalah teu kitu oge rek ngomong deui teh geus kapegat ku picerikeun ongkohanan pikeun tangtungan awewe mah hampir sabagian gede ukur bisana jeuh ku cimata komo Neng Julaiha. Rek teu ngomong deui oge pantes dan nampak panyentak nu sakitu kerasna telemek teu nyarek langgeor bae kaluar ti kamarna. Suku asara moh poe taya tangan pangawasa kadorong ku kanyeri batin mun geus ngalaman teh mah nyirina teh asa dicabut nyawa bumi alam asa tungkeb nu teu kungsi ngomong naon-naon. Gek bae Neng Julaiha diuk sisi ranjang ngarendeng jeung biamah nu harita manehna keur nundutan da puguh geus sababaraha peuting kurang sare. Balas ngajajantul ngemitan nu gering kitu deui Ibu Solihat harita teh keur peureum bari haharegungan ngararasakeun kanyeri ku panyakit. Ngadenge ngaraketna ranjang mah ngadadak bentak tuluy ngareret ka Neng Julaiha keur cendekul bari rembai cimata. Ju mana jeruk teh aya ka mana Den Somad acan balik. Ibu Solihat ngarampat tonggong Neng Julaiha manehna teu daek ngawalon da puguh keur ngumbar cimata karasa nyeri kudua ku tilu. Malah waktu Ibu Solihat nanyakeun jeruk hatena maninggal lanyap inggis nu jadi indung pondok umurna aya kahayangna teu kalaksanakeun. Kunaon cucu make cerik. Ibu Solihat nyarita deui manis mohare ngaharewos sedang diamah teu barang tanya ukur melenguk ngareret ku jero panon bari hate miluna langsa dumeh tadi waktu Neng Julaiha tinggereneng jeung salakina di kamar teh manehna mah ngadengeun malah waktu Den Somad nyentak oge milu ngalenyap pangacian asa kabur. Ami mugi ulah bendu sakumaha kapalai amih teh teu kacawasan margi. Neng Julaiha raja nyarita tadi kebatkeun lantaran ngaradak ti koro asa seuseut kahalangan ku picerikeun atuh leup bae tungkul deui. Margi kumaha Ju? Ibu Solihat bangun anu heran. Kumargi milari jeruk teh teu aya. Walau Neng Julaiha ngabohong kitu soteh ngaragangan lantaran mun dibejakeun sakumaha omongan ti salakina inggis nambah-nambah pipanyakiteun. Nu mata kajeun ngabohong tapi munggu hate mah nyeri kabina-bina. Kan bae Nyai Anaking eueuh mah ulah make cerik sagala. Da ami oge moal pundung dan ami hayang panggih jeung Aden geus heubeul. Aya Aden teh Ju. Ibu Solihat semungupahan nuju kulemi margi nembe mulih mios ulah seueur emutan kaditu kadieu anggur ami sing enggal damang supados abdi lega emutan. Upami kitu mah atuh ami teh henteu lebar kana salira kalayan teu hawatos ka abdi. Neng Julaiha ngareret kanu gering bari panon nu tadina sakitu cekas cireuleukna teh ngadadak surem kahalangan ku cimata. Nyai Anaking yungjunan mami asa teu mau pakat ka bina-bina mun kolot teu nyaah ka anak komo pikeun ami nu disebut indung nu ngandung dina sarjero 8 bulan teh lain waktu sakedeung-kedeung geus gelar kadunya dibelaan kurang sare sudah dahar mikir nu jadi anak keur leutik nyaah ku leutikna
geus dewasa mah komo teu waleh hariwang sieun kumaha onam kitu deui dina waktu ayeuna kamelang amih leuwih-leuwih da puguh juju teh geus pahatu teu boga bapa ngandelkeun amih batan sakieu mana harta banda beak eueuh pisan koreh-koreheun keur hidup bekel geus kolot. Nah atuh jalma teh aya ku teuing-teuing kejem kabina-bina. Gusti kumaha atuh jalana kanggo ngagentos kakayaan abdi gesan pibekeleun pun anak segruk bae ibu solihat ngadadak cerik bari meuni bangun ka nyerian. Ami nampi nuhun kana pangasih mika dedeh ka abdi disuhun dina embun-embunan disangga ku asta kali kalayan ditampi lahir batin da puguh ku abdi oge karaos mung bae pamugi kanggo ami tos ulah ngemutan haliah dunya ngutos teu aya mana kitu oge parantos sanes milik kanggo abdi mah teu dianggo leutik hate kumaha behna bae mung anu diemutan ku abdi mah anging salila ami hoyong enggal-enggal damang sapertos bihara-bihari deui Neng Julaiha merekatkeun maneh nyarita kitu oge di barungku nginghak. Bibi kumaha atuh kami teh piraku rek kieu bae panyakit aya mendingna cik atuh kami tulungan bibi kasaha gesannya muntang bibi. Ibu Solihat malik nyarita ka bi amah anu harita manehanana oge keur hujan cimata kabawakeun ngangeras ku kekacapan nu jadi dunungan. Agan sabangsulna bibi mung ukur emna dilebat hate mungguh maksad mah ageng hoyong nulungan pangersa salira juragan nuju nyangga panyawat mung kumaha atuh teu aya deui jalan angin tumampra ka Rabbil alamin nyanggakeun sadaya-daya bongan tadi oge aya unggalan kun payakun usik diusikeun malik dibalikeun ku pangersana yang maha agung anu mawi teu aya deui jalan kanggo juragan kedah cengeng manteng sumerah kanu kagungan kitu deui urusan harta kakayaan teu kedah dipidang dam malih teu aya hartosna moal tiasa mulih deui ku jalan hujan citangis agan di amah nyaritana mani asa merenah najan kasebut bujang tur jalma sangsara tapi pikeun batinna mah cukup ku katawihidan ka pangeran ditingali-tingali na teh rek manggih rek henteu urusan dahareun tara dipake pikir sigana najan nepi ka teu manggih na pisan ari geus diikhtiarkeun mah namprakeun ka pasrah hate keur kitu dur sora bedug asara kadenge hawar-hawar mere ciri wanci ngelingan kanu boga niat ibadah sumujud kanu kawasa. Bi naon nu disada dur-duran teh bedug muhun agan bedug tos asar geus asar deui kutan kumaha atuh bibi da kami mah can bisa salat teh jeung aya oge maksud salat da ieu geuning sukuna teu bisa turun katambah eueuh tempatna hareureun ku ieu barang-barang deui. Ibu Solihat kakara ingat kana waktu anu 5 sedang salila hirupna teh eueuh deui nu digugulung lintang ti duniawiah kana jalan kitu mah sigana teh tetep poek da harita oge tuluyna teh ngalegot kana nyaritakeun tempat heureun ku barang-barang padahal geus parongpong teu aya barang nu berharga. Nu mawi ge sing enggal damang supados amih tiasa netepan Neng Julaiha tuluy turun tina ranjang ngalewas ka cai nu maksudna arek babersih demi ngalakonan nu 5 waktu bari sakalian mudajat kanu maha kawasa. Bekilila dina kaayaan penyakit anu tumiba kana raga Ibu Solihat lain bae ngurangan sok sumawona jagjag malah asa beuki parna higa norelak teu beda ti gambang beungeut sepa lir kapas saluar badan camewek asa ngarampa gebog sigana mah kana palang siang deui bae. Monggo ningali sareatna batan sakitu matak leutik hate kanu aya sipating Neng Julaiha jeung bi amah najan nu kasebut aya lalaki tayalian den somad sigana teh hare-hare hirup kana kecap mangsa bodo entong hidang sorangan hayang nempo mitoha gering nu sakitu ripuhna kari tulang jeung kulit teh lain heureuy cacakan
Dihaja oge kuning Julaiha di bejaan ripuh anggur ngaleos pura-pura ngomean mobil. Harita sabada Den Somad urak orek kana mobil manehna tuluy dangdan make pakaian bararasih siga norek indit-inditan jauh. Keur ngompresan tarang indungna sangkan ulah nyongkap teuing da puguh sawaktu-waktu. Lamun datang panas teu beda ti ngarampaseuna, lamun datang tiis camewekna teh alahbatan ti gebog buruk pikeun Neng Julaiha. Murusana nu jadi indung geus beak dengkak sakur papagah jalma kudu diubaran ku itu ku ieu dilakonan, tapi panyakitna ongkoh-ongkoh bae malah asa beuki pana lantaran teu kararaban naon-naon lintang ti cai wungkul. Kitu oge rajeun kaluar deui. Yuk Den Somad mani cocorowokan ngagegero Neng Julaiha siga ka jalma anu jauh, ku kituna mani curing hak ngerasa reuas. Da puguh sajeroning keur ngurus nu geuring teh di barungku ngalamun atuh sok bae elap nu keur dipake ngompres teh ditunda nyelang heula nyamperkeun kanu ngagegero. Anasrog teh kalawang kamar hatena rada ngajenghok mireungeuh kaayaan nu jadi salaki. Siga-siga rek indit-inditan jauh. Bade ka mana Kang Somad menitos sagedang dos? Neng Julaiha mencerong kanu keur make sapatu. Wayahna kungkang ditinggalkeun heula lantaran arek ka Jakarta. Walau Den Somad bari sekepna teh bangun ambak bae. Bade ka Jakarta ngersakeun naon Kang? Neng Julaiha tuluy nyamperkeun gek bae diuk sisi ranjang gigireun Den Somad keur menerkeun tali sapatu. Nah make nanyakeun rek naon sagala. Setiap lalaki indit-inditan berarti rek usaha. Nah rek andalkeun saha? Cukup ku cicing. Sanes ku kitu engkang. Ari kahoyong abdi mah ulah waka angkat-angkatan tebih. Margi hariwang ku ami nu sakitu kaayaanana. Sedang di dieu teu aya pamegek sareng teu aya gesan pakumaha-kumaha. Ngandalkeun awak abdi sareng si bibi anu mawi wayahna satungtung ami nuju teu damang mah ulah waka angkat-angkatan. Kadarku engkang teu dipaparin resiko oge kanggo abdi moal bade aral subaha. Teu aya panginten kana ngarasula sanaos ceuk wiwilanganana dugi ka teu mendak pisan. Caang bulan 14 batin abdi moal bade peperdi. Kitu deui kanggo ami tos teu pupundutan naon-naon. Sanaos di ayana oge tos teu kersa barang tuang lintang ti cai. Julaiha pikeun nu geuring mah pantes moal hayang barang dahar oge. Nyasat jalma geuring beki kana barang dahar mah. Tapi keur nu jagjag najan merekat-merekat maneh oge tetep pejit mah koroncongan. Pikeun akang mah teu bisa ngosongan pejit saumurna oge. Tembal Den Somad netelakeun nolak kana panyarekna nu jadi pamajikan. Duh engkang mugi sing hawatos kanu teu damang sareng ka abdi. Wayahna masing ridho ulah waka angkat-angkatan engkang. Eueuh wayahna soal rek usaha mah Julaiha moal hade ngongkrong bae. Den Somad ngajengkat keluar sedang Neng Julaiha kekeh bae nyarek indit nepi ka ngudagna kaluar. Kang Somad sing hawatos atuh ka ami wayahna heula ulah waka angkat. Aya perlu heula Julaiha. Den Somad menitip poporongos bari ngepeskeun leungeun nu keur dicekelan ku Neng Julaiha sarta kalacat gebrug pantau mobil ditutupkeun tuluy di starter galeung bae maju kalawan teu ngareret deui kanu ditinggalkeun. Nah Kang Somad Neng Julaiha nungkupan bangetna tuluy ngaguk-guk ceri keras kanu jadi salaki nepi ka tega ninggalkeun sakitu nu jadi mitoha geus ripuhna teh. Keukeuh bae indit teu beunang dihalang-halang pisan. Antukna Neng Julaiha unggah deui ka imah kebat asup ka kamar. Bug ngebebetkeun maneh kana kasur tuluy mindang dam mani bangun anu nyeri. Kabeneran harita bi amah keur sasapu di tengah imah. Manehna ngadenge sora Neng Julaiha cerik teh sok bae sapu ditunda dina sisi gupet nyelang heula nempo nu keur cerik. Kunaon Neneng? Di amah tuluy diuk gigireun Neng Julaiha. Atos Neng ulah dianggon nangis bae perkawis tuang ibu mah da atos sakitu syariatna. Kantun sumerah kanu kawasa anggur sih mugi getol munajat gelis. Sambungna caritaan bi amah bari ngusapan tonggong Neng Julaiha. Samaruk manehna mah cerik teh nyeng cerikan indungna padahal nu jadi salakina keukeuh bae indit. Duh bibi, nah atuh nasib abdi teh janten kieu hirup teu weleh nete semplek nincak semplak.
Ari ras ku tindakanana Kang Somad jalir janji sulaya tina panyangka dipuji-puji diagung-agung teh buktosna mah kitu. Someah dedehna ukur sabulan 2 bulan namun akhirna mah jadi kejem. Salami amih teu damang teu acan pernah ngalayad atuh nembe anggur angkat nyanggem mah bade ka Jakarta dugi ka teu tiasa diwagala pisan. Baru aden angkat ka Jakarta iraha neneng nembe bibi aya panginten saparapat jamah tah kitu manawi oge bibi paingan hate abdi ti kapungkur teu aya saujung rambut gaduh suka ka anjeunna horeng wah aehna teh ukur mikat wungkul nyebatkeun bade nyaah bade silih belaan mana buktosna kaduhung sagede gunung nyana-nyana baris pikieuan matak naon kapungkur abdi kabur ti dieu. Nah atuh bibi deh kapungkur nganggo ngolo-ngolo ka abdi kaya kieu mah diri abdi asa katipu nya-nya. Geuning buktosna mah mana nyaahna kapun biang yang Julaiha setengah nyalahkeun ka bi'a mah. Neneng mugi ulah nyiwit kulit mawa daging rumaos kapungkur bibi ngabebelingan ka salira kitu soteh bibi mah hawatos ka neneng bilih aya kasauran ti jenatna tuang Rama kalih teh eta hawatos ka tuang ibu kalih teh eta bibi oge teu nyangki panyanten teh moal kitu tindak tandukna aden margi nya kitu kena kana paripaos leuwih jero tiasa diteuleman sedeng manah sanaos deet teu tiasa dikobet. Terang-terang baris pikitueun bibi oge moal satuju ulah-ulah bibi ngawagel ku kituna sawios ulah patos diemutan teuing perkawis aden mah emutan mah tuang ibu we nu tos sakitu syariatna kantenan bibi oge neng upami teuras ka neneng sareng ka tuang ibu rupina wangsul we ka lembur margi di dieu asa ngiring hon cewang. Bi'a mah meningalangis bari carinak dak kabawakeun sedih kuno jadi dunungan nu keur aya dina sagara katresnaan nyerina teh alah batan digerihan ku hinis nepi kaneng Julaiha ceurikna asa beuki narikan sigana lamun teuras kanu jadi indung keur nyandangan gering ripuh ulah-ulah ngejat sakaparan-paran nuturkeun indung suku. Duh jungjonan parantos ulah nangis bae kalayan ulah diangge runtik galih kayak kumaha bilih sarira neneng kacandakeun teu damang saha nu bade ngantosan tuang ibu sedeng kaayaan bibi batan sakieu tos geulis nyaah teuing ku si Soca meuni teu kendat-kendat rag-ragan meuni teu kendat-kendat rag-ragan mugi sing sabar geulis nampi kana pernasiban dalah di kumaha atuh. Bi'a mah nyarita deui bari manehna oge nya kitu cimatana teu kaampuh rag-ragan tapi keuneng Julaiha mah jungjon bae ngaguk-guk ku ayana ceritaan bi'a mah kitu teh asa beuki nyuat-nyuat kana hate. Akhirna bi'a mah kaluar deui tuluy kebat asup ka kamar nempo nu garing katingalina ibu Solihat keur runghap renghap ngebrehkeun ambekan eungap tapi panonna mah beureum bari badan ngalempreh daya tangan pangawasa. Duh Gusti, nah atuh kaprihatinan nu tumiba ka awak abdi teh meuni asa abot-abot teuing naon margina lantaran nugi ka kieu harta banda seep pun biang batan sakieu nyangga panyawat anu sanes lumayan abotna. Mana salaki abdi jauh tina panyangki nyanggemkeun bade silih belaan silih pinyaah namun buktos nama anggur luas ngantunkeun teu kengeng dibahalang-halang paingan atuh paingan hate teh teu merean dipihukum ku Kang Somad nyata we baris kieu balukarna panutan lahir teh sulaya tina panyangka pajar bade nyaah horeng ngabeungeut wungkul rajeun hate gede katineung cinta lahir cinta batin kuno tos teu aya jasana bebelah pati nyatana Kang Ramlan hanjakal temenan salira oge kitu buktosna nyanggem masih keneh jajaka ukur angkenan wungkul nyatana mah geuning dina potret nyandingkeun gadis cantik mojang endah nu sanes pupulasan jungjunan pujaan buah hate abdi insyaallah didoakeun lahir batin mugi rumah tangga engkang aya dina kabahagiaan mugi sing salarasna silih pikamemet sareng nu janten garwa
jasa-jasa salira Kang Ramlan ku abdi ditampi pisan, moal bade dilelengit. Kudu meh engkang telaksana ka abdi, moal luntur, moal pundung, kanyaah bebela ti engkang ditali cangredkeun dina ati sanubari abdi jungjunan. Jeung Julaiha midangdam di barung ku Cipanon murubut terus-terusan lir hujan turun ti langit. Panon mah karasana geus peureuss kalawan carindul ngan bae najan ditahan-tahan oge, tetep bendungan Cimata maksa bedah diperedih ku kasedih raga ngarakacak asa disasaak. Kituna teh kelemeng bae buah pujaan hatena, nu baheula tayalian Den Ramlan ngadadak ngelemeng asa ngajanggelek di hareupeun alangah elengeh amis budi siga nu reueus ku Wanda nu meh jadi jajaka kasep. Waktosna kabujang sae pamirsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.